Beja cenah majarkeun teh ya incu ngarunghal ka abah. Ah si abah dirunghal Gusti nu Maha Agung. Sok ka dieu Bah Haji. Nah, tah kitu. Boleh dia nya. Sok balik dia teh. Sok ka dieu. Ada tradisi Sunda sawer panganten menurut agama mah teu sunat-sunat acan. Teu sunat-sunat acan mung ieu mah adat, adat tradisi Sunda budaya. Di mana aya anu ditikahkeun sok aya sawer panganten. Ye. Di dieu bade diaburkeun panganten aya beas. Tapi aya beas aya permen entong heulaan. Beas diawur-awur lain si mamah sombong asepnya. Ye simbol pikeun hidup duaan di mana hidup duaan dina anggone ngawangun rumah tangga pinanggih jeung kabagjaan bru di juru bro di pantong ngalayah di tengah imah ku harta wayahna kudu daek mere maweh ka sasama. Ieu simbolna sawer. Di dieu si mamah nyayogikeun panginten aya permen Kiss. Kenapa permen Kiss? Biar wangi di mulut. Lain kadang lain biar wangi di mulut. Ieu teh simbol pikeun hidup duaan oge di mana enggoning rumah tangga teh pinanggih jeung amis jeung pahit nya. Lamun hidup pinanggih pinanggih jeung pahit jeung amis wayahna gayem ku duaan. Entong sagala mama ngemanja. Si neneng teh kieu geuningan ayeuna mah. Boh si nenengna mamah bapak si aa teh kieu. Kudu bisa nyelesaikeun ku hidup duaan nya. Selesaikeun ku hidup duaan. Sabab hidup ngawangun rumah tangga lain menang ngadu-ngadu indung. Lain menang ngadu-ngadu bapak. Estuning kahayang hidup duaan. Hiji masalah hadapi keduaan. Nya. Si Cece geus ka dieu. Ku abi. Sok. Kumaha? Kahartos kasep? Jeung niatan ku hidup duaan kawin teh ibadah lain cocoan. Mudah-mudahan yang pertama jadikan yang terakhir. Tong gonta-ganti pasangan. Pasangan mah loba. Loba laleur zaman ayeuna mah. Umat hidup duaan kudu sanggup nerima cocoba sanggeusna dirapalan sanggeusna dikawinkeun ku indung jeung bapaknya. Amin. Sabab naon kadang-kadang jukut tatangga anu koneng jadi hejo. Geus kawin. Geus kawin kajian menang ngaron up koneng jadi hejo. Tapi anu di imah sanajan hejo ngadak-ngadak jadi kalakai. Lain curhat amang mah pengalaman. Heeh. Heeh. Kitu geus kawin mah. Heeh. Kadang-kadang hoream ngiringkeun jadi pamajikan, lumpang ti kajauhan. Pamajikan geus nepi ka undangan ditelepon, engke we ah mah tulus. Era. Nah, make jeung dikawin dieuna atuh. Lamun pamajikan jadi goreng salah dinu jadi salaki. Sabab naon waktu kawin matak dikawin ge meureun geulis. Nah jadi goreng. Goreng ngurus keur jadi salaki. Nya. Jeung omat hidup duaan kudu daek menutupi kekurangan dari kedua belah pihak. Eta intina. Jeung omat tong ngahadirkeun orang ketiga. Gayem keduaan. Nya. Sok urang mimitian lagi. Kabrok heula teh kabrok. Sor. Bumbung jalan rahayu ngemat jalan nerapi. Bulung jalan rahayu ngemat jalan nerapi. Awarna nyata pungarasa basket asih lahir batin di patriku akad nikah ting terima si laki rabi. Mungguh. terus lumaku entengan diri pribadi. Di bangsana deket angan hilangan kudu meruhkeun nafsu. Koma masih nyanaki. Dengan iman Islam jauhan sifat takabur nunganci ngan welas asih eta bebenteng labi. Ayeuna awurkeun mengke sok poho deui ah. Geula. Engke engke awurkeun. Tumut ka papaga sepuh tawi sidepna mupusti konci gedong kabagjaan aya di sepuh utami pundut mah anggur doana tawi sidep namu pusti. Duh anak duh jimat awak kembang soja. Emas sinarang apa rek wasiat ka hidep dedeh anak uji kanu maha suci puja kanu ngembang soja nun tepung rahayu niti wanci nanas titi dadaharik babagelan orang manusia iru sia kitu ece mitutur ka hidep dedeh anak acan acan ketong waka apa sih citepung jeung kabagjaan salamet asep ayeuna nu dipamuri mangpaatna nu dipamuri mangpaatna. Amin ya robbal alamin mugi Gusti nang dayungan. Dina hitungan katilu ieu duit deuk diaburkeun. Siap kang nu mulung duit? Siap keprokola. Iya. Dina hitungan katilu mamah urang aburkeun. Hiji, dua, entong make seuri. Entong make seuri. Sabab ieu duit. Hiji, dua, siap sadayana? Siap? Hiji, dua, tilu. Wur awur beas duit di awur. Asyik. Awur eta awur awur. Jadi awur awur. Awur awur. Beas duit awur awur. Awur awur. Awur. Awur eta awur awur. Beas duit awur awur. Awur awur. Beas duit awur awur. Awur awur. awur-awur. Awur-awur permen oke awur. Awur eta awur-awur beasna di awur-awur. Awur eta awur-awur permen oke awurkeun. Awur eta awur-awur beasna di awur-awur. Awur eta awur-awur permen oke awurkeun. Awur.